Pakai suara, suara. Sorot sacana ka ditu ka payun. Aduh. Bubar, bubar. Ke, ke, aya naon, aya naon, rareuwas ieu. Pokona mah eueuh tong bebeja ka RT. Naon, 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 nah, nah, aya naon heula, aya naon heula ieu teh kudu jelas, kudu jelas. Kudu bubar. Nah, bet bubar ieu teh kudu bubar. Apan preman teu pemasukan, Kang. Oh, jadi kudu aya pemasukan ieu teh. Pemasukan. Akang bubar atau abi nu bubar? Lamun bubar, lamun wani ngabubarkeun. Ya, dangukeun, dangukeun. Lamun rek ngabubarkeun kudu ngelehkeun heula. Akang atau murid akang? Oh, pokoknya kudu mayar. Lamun erek mayar tapi kudu ngelehkeun heula murid akang. Kagok. Wani teu? Ah, anu kagok lah guruna we. Tah, engke lamun murid akang eleh kakarak jeung guruna. Kumaha wani teu? Kaluarkeun. Udin ka dieu, Din. Sok jeung murid akang ye, diadu lah. Tingali, tingali ye. Hei, hei. Jeung murid akang. Sok wani teu? Ampun. Nah, itu. Gen, gen, gen.